Assalamualaikum. Jumi ayo ameng. Rek ngapain maneh kesini? Ayo ameng yuk, abi au batur. Enjuk gue main sendiri, dah gue emang gak mau main sama kamu. Sia mah da kitu, urang mah jauh-jauh geura ngajak ka imah maneh. Eh, kata siapa? Tuh bayar oge kamu ngajak ka imah gue, sok. Oh, atuh da urang hayang ulin jeung maneh. Dah gue emang gak mau juga kamu balik ka itu. Bejakeun sia ka bapak urang. Bapak urang mah lurah. Enjuk gue bejakeun, dah gue emang gak sieun. Eh, sia. Jumi gelo, Jumi gelo, sia Jumi gelo. Mama, tuh tinggal ini jeung aku nyebut gelo. Oh, sia menyaduan pisan sia mah. Awas sia mun ka imah urang, urang mah tingalikeun sia. Awas. Eh, anjing, anjing, anjing. Biasa aja mah aliran gitu ya, makan itu ya Allah.